Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addala tarkiba khalqihi fi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tahsin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi uluwihi wa izatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dulmatil kufri wa qubhihi, amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullah, aqbilu dinal Islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dalalun wa kufran. Pangersa al-mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru urang sadayana, para sesepuh pondok pesantren, majelis taklim, madrasah diniyah, takmiliyah, awaliyah, pengajar, taman pendidikan Al-Quran, maghrib mengaji, subuh mengaji. Mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru-guru urang sadayana dipaoskeun yuswana. Kumargi urang masih memeryogikeun ilmu-ilmuna. Al-Mukarramun, para panitia penyelenggara, baik bapak-bapak, ibu-ibu, Karang Taruna, Ikatan Remaja Masjid. Tadi pakai jaket Philip ya. Sekarang busananya sudah ganti lagi. Alhamdulillah. Saya doakan semoga semuanya Anda istiqomah dalam ibadah. Sebelum tak usah dimulai, mohon maaf karena saya sakit, untuk tidak ada yang merekam. Dengerin aja, yang punya HP disimpan dengan baik karena saya sedang sakit. Bu, bijak, cerdas dalam mempergunakan HP. Jalmi zaman kiwari loba keneh nyekel HP daripada ngeusian hate. Hudang sare HP, arek sare, naik ngaji, kapan atuh ngisian hate? Coba coba ya, punten dia, banyak zikir, banyak komen, banyak baca sholawat, banyak baca WA, loba sodakoh, loba masang slot. Loba sodakoh mie instan, loba ningali micet. Sudahlah, bijak, cerdas dalam mempergunakan media sosial. Karena itu memang bisa menghantarkan kebaikan, tapi bisa menghapus amal. Contoh, hari ini buka dengan apa ya? Tah, eta ria, ujub, takabur, sum'ah, menghilangkan pahala. Langsung aya nu kitu nya, hari ini buka dengan apa? Eta teh da lain puasa sunat, puasa kodo eta teh. Kok begitu sih? Alhamdulillah malam tadi mah aku mah tahajud jeung aduh. Padahal 2 rakaat setahun sekali. Tapi eta di postingna manggal poe. Jangan begitu. Jangan begitu, jangan begitu. Makanya ini kameramen tolong untuk tidak dimasukkan ke YouTube ya, saya sedang sakit. Boleh untuk dokumentasi. Baik, kita tausiah. Di dalam Al-Quran surah Al-Isra itu tidak boleh dibaca surat karena adalah taknya tak marbutoh. Yang benar adalah surah. Surah Al-Isra. Orang banyak yang baca katanya ini qori akan membacakan surat Al-Imran, itu salah. Yang benar itu surah Ali Imran. Ali bukan Al, karena itu keluarga Ali Imran. Jadi pentingnya pengajian, dari yang tidak tahu jadi, yang lupa jadi, yang tidak paham, marilah kita sering-sering mencari il. Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu, maha suci Allah. Bade nauki dan ngelangkungan ieu pangaosan, maha suci Allah. Yang maha suci itu siapa? Allah. Oleh karena itu ibu, sekali lagi kepada orang yang banyak amal, baik zakat, sedekah, infak, wakaf, hati-hati. Jangan sombong dengan amal. Karena iblis, mohon maaf, iblis itu pintarnya luar biasa. Iblis itu masya Allah ya karim, pintarnya luar biasa. Tapi satu, iblis itu sombong. Dia menganggap dirinya lebih baik karena diciptakan dari api ketimbang kita katanya dari setetes air. Nah, itu sombong. Makanya Anda yang punya ilmu jangan sombong. Bisa tergelincir dengan sifat takabur dalam satu biji zar dalam hati, boga sifat sombong, wafat, belum sempat bertobat, jangankan masuk ke surga, baunya surga tidak akan diberikan kepada orang yang sombong. Jangan memandang lemah kepada pendosa, jangan menghina hanya sekedar penampilan, jangan. Ulah sombong ya ku ilmu. Pasok aya jelema teh anu sombong ku ilmu, asa aing pangbenerna, asa aing nu pangheueuhna, abong-abong bisa mantek, abong-abong bisa bayan, abong-abong pinter dina qiraah sab'ah, abong-abong bacaan tilawah tajwid fasohah makhraj sifatul huruf bagus, abong-abong ahli ibadah, ahli tilawah, ahli sedekah, merendahkan kepada orang lain tidak boleh. Tingali pare semakin berisi kan semakin merunduk, ya kan? Semakin berilmu itu semakin menghargai tentang pendapat orang lain gitu. Sok sombong ku ilmu teh. Mun aya nu ngimaman batur amek saya mah da. Teu kabagean jadwal taraweh nyieun deui masigit. Teu kaasupkeun jadwal hutab, enak teu kaabuskeun jadwal khotib, ya kan? Ih, da amek-amekan KDKM teu nanya sepat bulan. Pedah teu kaasupkeun jadwal khotib. Mun aya nu ngimaman teh punung, mun aya nu adan ti heula punung. Atuh canak masigitna ka bumi. Kan harusnya saling menghargai kan. Misalkan ada santri baru pulang, potensinya sok dikembangkan, sok imaman, sok diajar ayeuna ngimaman, sok diajar ayeuna tawasul, sok diajar ayeuna mimpin acara. Da apa mah tos sepuh, generasi yang sekarang nanti akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang dan tidak akan mengurangi kehormatan, betul tidak? Justru kita akan simpati ya dengan pribadi yang begitu hebat, akhlaknya mulia, tawadu, memberikan kesempatan kepada generasi milenial. Amok we. Gunung pedak teu dibere seragam. Jangan sombong dengan il. Di atas langit ada langit, betul tidak? Yang kedua, jangan sombong dengan harta. Ini yang pakai baju dengerin nih. Hei, kesempurnaan hidup itu bukan di baju, demi Allah. Tapi kesempurnaan hidup itu adanya di kolbu. Fungsi pakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain. Siapa yang berjalan di muka bumi dengan angkuh dan sombong dengan baju kebesarannya, sungguh, sungguh dia telah memiliki sifat takabur. Fungsi pakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain. Abong-abong baju halusnya online, ih udah gini kita jelema kita tadi teh. Kakulon, kawetan, kakulon itu mun ditu naik ke jedog teh jelema aing. Apan bajuna eta mah online, online. Da si eta mah ratu COD atuh. Nu pangmineng narima paket di RT ieu si eta. Aya nu kitu. Da jalmina teh handapeun tenda da. Sudahlah sama hamba Allah. Fungsi pakaian mah untuk menutup aurat. Betul? Jujurlah padaku, masa saya harus pakai huruf kosam wallahi billahi tallahi? Anda pakainya pada bagus, top brand, bermerek kan? Hah? Top brand kan? Bermerek kan? Demi Allah, pakaian yang kita terakhir pakai ini mah, Pak, mohon maaf, Bu, mohon maaf, boe. Sangadenge nu beungharnya, nya imah beunghar, mah teh dibungkus ku abaya, abaya, abaya. Nu buricak burinong hideung teh gemerlak gemerlik. Angger we boe. Tah imah budak ngora cenah urang bungkus we ku lepis. Sadayana ge nganggo naon? Boe. Boleh apa? Boleh apa dalam bahasa Indonesia disebutnya? Kain. Ibu mau tahu kenapa boleh diberi nama kain kapan? Mau? Ambil ibroh, ambil pembelajaran, ambil hikmah. Hah? Nah, di boleh make disebut kain. Nah, di boleh make disebut kain. Kapan? Nya teuing atuh da teu apal atuh ih. Kapan? Nya teuing atuh da teu apal. Bating isukan tukang son mah. Ih, maksudna meuli motor. Ih, bati nyewakeun son sok nanaon teh. Iya kan Bu Hajinya, mohon maaf ya. Umur mah tidak ada yang tahu. Betul. Hari ini kita di atas bumi, besok bisa ditelan oleh bumi. Yang namanya mati mah rahasia ilahi. Kematian tidak bisa diminta. Sehingga euthanasia, suntik mati itu hukumnya haram. Paham? Kematian mah tidak bisa diminta. Betul? Ya Allah, ieu heulakeun gitu, ada ngagegeuleuh wae gitu hate aing. Segala didinya aing serius gableg gitu hate dah. Peuting udah gidig dan geus mikueun. Iih di mana wae? Ya Allah, yang heulakeun ieu mitoha. Eta teh minantu jahat lah bedagong minantu teh. Ya kadang-kadang mohon maaf, ada yang mitohanya sakit-sakitan, betul nggak? Ini sabab capek teh ngurus mitoha eta minantuna nu nuluy. Minantuna nu maot. Sabab pikiranna depresi, cemas, panik, pikiran ting mitoha. Makanya umur nggak ada yang bisa memprediksi ya. A. Oleh karena itu, persiapkan amal sebelum ajal. Fungsi pakaian bukan untuk sombong, tapi nu penting mah nutup aurat. Itu saja. Nggak boleh Anda sombong dengan baju, huh? Kebesaran, keangkuhan, dan lain sebagainya. Ah, maot mah poe bodas. Ima jomblo cenah urang ungu we, ah, teu tiasa. Teu tiasa bodas we, teu tiasa ungu. Jangan sombong, betul. Semua kan sama hamba Allah. Saya sempat banyak yang hina saya. Saya dibullying, saya dicaci, saya dimaki. Masa sih kiai kondang, masa kiai viral, datang ke pengajian pakai Avanza? Boleh tanya, demi Allah saya nggak tidak punya tim IT. Kalau selama saya viral di YouTube, di TikTok, atau dimanapun itu bukan saya, jamaah saja. Saya nggak pernah mendapatkan 1 sen pun honor dari YouTube, nggak pernah, betul nggak pernah. Saya pakai datang pakai Avanza, saya nggak pakai ajudan, baik pun yang undang datang. Tuang jeung naon, Pak Ustad? Ah, urang mah dadar oge da keur gering teh. Teu riweuh urang mah henteu. Nggak kudu riweuh-riweuh hidup di alam dunia. Sebenarnya mah hidup mah murah, kan? Mau tahu hidup mah murah ya? Yang mahal mah gaya hidup. Betul tidak? Kita ulah sombong-sombong ah, merakyat we, bener tuh. Bu, sakali dinya jangan sombong dengan baju, yang penting mah menutup. Nah, itu ya, yang tadi sombong jangan dengan ilmu, jangan som. Yang kedua jangan sombong dengan bad. Nah, ada yang ketiga, jangan sombong dengan harta. Demi Allah, punya harta mah bukan untuk sombong, punya harta mah untuk menolong. Kesempurnaan hidup mah bukan di banda, tetapi adanya di akhlak yang mulia. Da sanajan teu boga ge nya jang deung pada ari salaki setia mah bahagia. Sanajan tiung joya mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega, anger we batin kasiksa. Sare ge teu tibra nya ge kasur busa, daang ge teu mirasa nya ge jeung lauk nila, bari caina teh Aqua, gelasna Visensa. Sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Ah! Teu ngeunaheun tuh, teu ngeunaheun. Ah! Mata kadengekeun ngajina ge bari nyarane. Hampuranya kena nyararane. Mata nyarane ge teh keur teu ngeunah hate. Dilempeng-lempeng suku eta teh lain nyeri teu udah hate nu ngagedur. Punten nya kana jang punya. Jangan sombong dengan har. Saya mau tanya, kekayaan Anda kok tidak akan sebanding dengan kekayaan Nabi Sulaiman? Hah? Betul? Kekayaan Anda tidak akan sebanding kok dengan sahabat Rasul yang sudah mendapat kabar baik, dijamin masuk ke surga. Salah satunya Abdurrahman bin Auf, kaya, tapi dia tidak sombong. Kayanya dia mah untuk menolong. Mata kamu boga emas teh ulah sok dinang neng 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 neng. Sia. Sebel aing kudu harudang harudang harudang. Harudang harudang. Arek ngajual kiripik sakitu. Apal orangnya apal eh. Sok sebel kan kitu teh. Ongko tadi teh hujan ini asa harudang. Padahal make korong. Ya, hihihi-nya teu make kipas eta kikian hareudang teh. Cincinna 5 teh aduh. Tadi oge nawar kadaharannya ke tukang dagang mang silok sabaraha teh gitu. Sombong-sombong amat sih. Hah? Punya harta bukan untuk som, punya harta untuk menol. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia mah yang bermanfaat. Masya Allah ya Karim. Sanajan ayeuna emasna loba, cincin, gengge, anting, liontin, berlian, ah, da maot mah moal dipake. Can ngadenge nu maot make gelang. Can ngadenge nu maot make anting. Jujurlah padaku. Kalau Anda meninggal nanti emasnya sama siapa? Sama ahli waris dong. Bukan sama yang hidup, tetangga juga hidup. Tanya, mata kudu ngaji. Nu kieu tah nu loba tim senam teh. Ya lain yang hidup, saya teh ahli waris. Tetangga gak hidup. Ya kan kalau kita meninggal mah harta nanti untuk ahli waris ya. Nah, saya mau tanya, ahli waris itu anak? Betul. Ahli waris itu suami? Iya. Tangke teh emas teh dicokot ku salaki. Dipakai kawin deui. Aduh. Kawin teh jeung babaturanana. Anu sok nyempur senam. Guna-guna pana teu boga amal marugi. Mending boga emas teh manfaat. Bikin dong program beasiswa bagi santri yang berprestasi. Dan di lemur ieu teh teu sadayana beunghar nya. Ya. Tidak semua saudara kaya. Teu cung atuh bisi rek masantren ka Manonjaya, bisi rek masantren ka Salopa, bisi rek masantren ka Haur Kuning, bisi masantren ka Cihaur Beuti. Hei, dibiayaan ku uwa, dibiayaan ku teteh, kadar emas mah emas. Mending dipake nulung ka dulur keur masantren. Demi Allah, meninggal ibu pahalanya akan tetap mengalir. Ta eta nu alus mah. Yang diniyah, ada kan madrasah diniyah? Madrasah diniyah? Madrasah diniyah yang anak-anak sekolah setelah sekolah pagi, taman pendidikan Al-Quran, maghrib mengaji, subuh mengaji, nyieun madrasah, satungtung eta madrasah dianggo ngaos, ibu meninggal, demi Allah pahalanya mengalir tiada henti. Arek dijual masna moal sih. Teu eta bakal maot ieu sia. Engke teh ku salakina dicokot. Dipake mas kawinnya. Kawinna teh jeung babaturanana anu di grup WA. Pertemanan yang menyakitkan. Jual ah burukeun malang sia engke. Salaki-salaki setia teh pret. Loba contoh. Boro-boro geus maot ayeuna oge kitu. Laki-laki jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Ingat, laki-laki masa sulit. Betul. Sok sebel kalau laki gitu teh da. Kabatur nanya sedang apa, di mana, lagi ngapain, sudah makan belum? Pamajikan nyeuseuh dua baskom. Lain seuring sadengekeun. Punya harta bukan untuk apa? Sombong. Tapi punya harta untuk sekarang bapak punya kebun, bapak punya sawah hektaran. Ah, maot modal anger we nu lega sawahna ge 2 meter. Sana ngadengin sawahna lega, kebunna lega, maot 2 hektar. Mah nyamai trek futsal. Tanya bapak maot, masa idah perempuan yang ditinggal suami kan 4 bulan 10 hari. Jadi kalau suaminya meninggal, idah inden untuk tidak bisa menikah dulu 4 bulan 10. Tah teh ieu beres idah teh ieu ngabejaan pamajikanna teh kawin deui. Apa teh kawinna? Jeung tukang maculna. Sawah digarap pamajikan ge sarua digarap. Dengekeun sia nu gablek sawah sok gong sia. Sia teh wakaf jang madrasah, wakaf jang pasantren, wakaf jang masjid, eta nu bener maot ngocor ganjaranana. Kakawak sia mah. Dahang sia teh jeung leutakna kayaknya. Da maot mah moal dibawa. Pamajikan ge kawin deui. Kawinna teh nya teh jeung tukang maculna. Jangan sombong dengan harta, jangan. Mari kita lihat kisah Abdurrahman bin Auf, luar biasa. Ketika orang berjihad dibiayai, ya kan? Ada yang beberapa sebagian berjihad perang Badar, ya kan? Dibiayai oleh Abdurrahman bin Auf. Bahkan suatu hari, mohon maaf, Kebun kurma sahabatnya itu pada busuk, pada tidak sempat memanen. Dia telah berpergi di jalan Allah. Bagaimana ini tentang kebunku? Kurmaku busuk, tidak sempat memanen. Kata Abdurrahman bin Auf, saya beli dengan harga yang pantas. Digaleuh kormana teh. 10 hari kemudian ada pengusaha dari Yaman yang mencari kurma busuk untuk obat. Satu, dia punya keuntungan. Dua, dia punya keuntungan menolong sahabat-sahabatnya karena memiliki sifat akhlak yang mulia. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah itu. Kitu ari dagang mah nu alus mah. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercaya. Kolot baheula hampura dagang teh ka lembur batur ngangkeung. Ditanggung. Da baheula dagang teh ditanggungnya. Geus siang kerupuk. Geus siang naon? Ka warung-warung. Tak ieu sablek, tak ieu langkungna. Berapa sih untungnya dagang kerupuk? Berapa sih untungnya dagang kerupuk? Dalam keterbatasan materi, dalam keterbatasan profesi, dia sungguh luar biasa memiliki budi pekerti akhlak yang baik, masih mau berbagi. Benar tuh? Sok baheula mah demi Allah dagang kerupuk teh tah kana blek, tah ieu langkungna kanggo nu ngicalan. Berkah bisa ka Mekah, anaknya jadi guru, anak jadi bidan, anak jadi dokter. Kenapa? Karena sodako bisa menolak bala, sodako bisa mendatangkan rezeki yang tak disangka. Weh, hindarkan dirimu dari bala api siksa neraka, walaupun sodako dengan satu biji kurma. Kolot baheula mah tidak berpendidikan, tapi beradab, berilmu, dan beretika. Benar kolot baheula mah dagang teh gitu. Benar nggak? Ayo mah dagang yang gede bati dikurangan siapa timbangan. Ditimbun, menimbun haram. Kenapa menimbun haram? Dia berbahagia di atas penderitaan orang lain. Dengekeun nu menimbun minyak sia hararese minyak teh. Ulah kitu kudu sarakot baheula dagang teh. Aya langkungna nya. Aya emoh naon di dia disebut teh? Ya, emoh. Emoh. Embok? Ah, gitu. Dagang bala-bala, dagang raginang, dagang kutumayang, dagang kue hali tah ieu cenah embohna. Ih, emak tuh batina sabaraha. Da lain masalah bati atuh emak mah hayang boga pahala ganjaran sedekah. Atuh teu ayeuna sugan jaga kewe karasakan nikmatan ku anak ku incu kitu. Mau dikurangan timbangan teh. Bu, jadilah pedagang yang jujur, karena pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Betul? Tidak boleh mengurangi timbangan, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar orang-orang oleh orang lain, karena itu menyakit. Itu punya harta bukan untuk sombong, punya harta mau untuk menol. Mun boga mobil teh di lembur teh kudu aya manfaat masyarakat. Deui aya nu bade ka rumah sakit sok dijajabkeun. Dengan senang hati 24 jam saya antarkan ke IGD. Dengan senang hati saya antarkan Anda ke rumah sakit. Si eta mah beunghar teh boga mobil teh manfaat. Ieu mah boga mobil teh ih koretna teh. Boro-boro ka tatangga dulu narek nginjem teh kuncina leungit cenah. Bu, jangan som dengan il, jangan som dengan bad, jangan som dengan har, begitu. Tos lah. Sanajan mobilna mewah ge da anger we maot mah make katil. Ngadenge nu beunghar kana Pajero. Di mana ya katil lainna ditunana katil? Oh, teh eta teh euceu teh naik eta, sia teh eta lahir teh. Euceu teh kana Grab. 8 ribuan paling ge ka makamna ge. Tada anu baleunghar sia teh katil teh naik teh. Oh sen-senan katil mah eueuh. Cuman ceuk mah teh eureun heula di rest area, oh teu bisa. Langsung ieu mah OTW makam. Jangan sombong. Betul. Baik. Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu, maha suci Allah yang telah memberangkatkan hamba yang suci, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari tempat yang suci, yaitu Masjidil Haram, ke Masjidil Aqsa untuk mendapatkan perintah yang suci, yaitu sholat. Sholat. Saya bahas sholat. Perbaiki sholat, perbaiki sholat, pasti hidup kita baik. Karena sholat itu tiangnya agama, sholat itu mi'rajnya orang mukmin, sholat itu waktunya ditentukan, sholat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan, meninggalkan sholat dosa besar. Pembunuhan di sini rame. Nah, ini Cina genjleng sang lemur. Tapi kenapa ketika suami Anda tidak sholat? Kenapa ketika anak Anda tidak sholat? Kenapa ketika istri Anda tidak sholat, Anda menganggap biasa? Padahal meninggalkan sholat dosa besar.